Kehed teh manusia teh aduh. Naon kuya sia ngahalangan jalan aing rek lewat. Sia teh neuleuh leumpang teh polontong kehed sia orang mana? Aing orang Cienok, sia rek naon kehed. Kuya teh jelema teh. Ku aing kudu dibere pelajaran ieu mah ye. Dagoan sia. Rek naon sia, nangtang lain aing. Sia boga ilmu naon? Aing wani sok lah urang ngadu ilmu jeung aing rasakeun aing boga ilmu rengkah gunung. Itu jelema lu aneh gelut euy. Kade cenah mah ye. Sok bejakeun ilmu sia sakumaha kamampuan ilmu maneh teh. Bener sia kuya, rasakeun ilmu aing. Bener teh euy kebeuleukeun ilmu rengkah gunung. Sieun aing tangtungan lah. Sakit lain ilmu teh. Ye rasakeun ilmu aing. Ilmu huludug aing dipentar sia. Nah, ini parah nih.